Aduh. Panas amat ya, aduh, poe ieu nya. Kanci kelapa mah ngeunah ye, dinamakeun jeung peju. Aduh. Apa aing bisnis kelapa ye nya? Bari ngala kelapa kolotna ye. Bari nambahkeun peju loba meureun. Saya ini nyamperkeun si Marjit lah, nyampur. Cuman teh aya mah di ditu lah. Aduh. Aduh, si Marjit mana? Eh, boneka saya. Ih. Pandong aing sih mirip pe. Memicut, memicut. Aduh. Bau lah nya. Lah batur meureun ya. Aduh, aing mah sing carekan ieu pembogana. Kayak di smackdown di. Udah. Aing nyampur si Marjit lah ka ditu. Aduh. Marjit. Marjit. Jit. Hei, es bae. Naon? Aduh. Yo, kemana yo? Bisnis yuk. Naon yo? Kelapa. Ah, boleh cocok tak kelapa mah. Bari ngaladugana urang. Ah, ayo lah geus lah. Berapa ke dia? Manime manime. Da aing mah geranakan si ngomong ke eta mah. Aduh salin celoki we. Nya. Bajunya seperti salin-salin, kok mandi sih nya? Bajuna eueuh paling mah tetep mandi. Ih, kami teh san boda Eh, dia. si bal, goblok sia. Segera salin heula kan itu. Andi nya. Oh, segera itu. Udah telat sia. Ah, Eh. Aduh. Telat si Marjit tarem jada doang. Guraan sia. Eta sia kalah molor. Eh, kalah molor. Bagetkeun sama Majid. Atuh kalah kalah ongkoh molor. Nah, ge telat sia na. Jangan bajuna hese aja bego. Keren aja ini rombeng kita. Keren. Ih, oh, keren. Geus geus urang geus. Aduh, emang wa ieu na. Naon? Bedog lah urang jeung di ditu. Ih, bedogna eueuh kemana nya bedogna? Ih, jangan lagi. Ayo. Ayo lah. Nah, oke geus yuk. Urang lah bedog. Siap. Ayo, siap. Ngalah bedogan. Ayo. Yang bagus sih. Wah, mantap. Bangsat, pegat. Bohong doang. Dul. Trik. Hey, Enon, Menang tuh sia. buru-buru menang, menang ge poe kadut aing. Wah, aing nik menang. Kalau pegat. Panas je. Saung lah. Eh, semacan ge menang geus ngejak balik. Lah aing. Menang teh sia. Dek menang aing garek ke kalau pegat. Nyo belut nyorek kadut ye. Beleg. Urekna aing ge menang kayu. Belet sia ge lah. Lah. Sia. Ka saung be tuh. Goblok sia. Ego, sia make baju gituan bae gitu make baju. Tuh lah geus naik nama sia Jit. Eh, Anu dihandap. Bagus nu ganti be. Eh, moal geus. Pokokna mah kalapana di maloba Jit. Usaha. Nu aing. Bener sia. Percaya nu aing pokokna mah. Bohongan aing kadek seko aing. Ulah galak-galak Jit ka aing. Bohongan sia tan. Di bolokor peuh Jit aing. Ih, telat. Itu emang kuat amatnya, panas panasnya. Sia digayan dong jojon. Kajun keren. Ih, ting mah ting. Aing geus Saung lah. Panasnya. Kubu di saung mah urang is. Panas aing teh kawa. Ih, Urang teu menang-menang aing lah. iya belet ieu. Sia siap-siap pegat. Atuh pan aing mah menang eta. Pas aing menang kayu. Mang rek kadut. Sia Es lah. sasaran sugan balik-balik menang peuting urang dieu. Ratu lah aing. Aduh, iya. Anu hese ya. Lalu ayo, ayo. Ih, anjing. Tolol. Iya. Gila, gila. Anu asu, kerjakan yuk. Aduh, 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 aduh. Budak leutik, budak leutik eh. Aing mentalian bae aing. Anjing ruangan. Ngalunjak teh budak. Panggih. Awas kuing ke budak. Bangun bang ganggu rek bae. Ah, lebok ya. Ah, lebok. Picok, picok. Wah, trik lonjakan heula deui kan ya. Geura kungsi di arahan kungsi ka timu. Eong poing sia. Eh. Aduh, geus kebal ya tingkat kebon-kebon. Penguas lebet meureunya dong bulu sinda. Ris, anu terasa tuh. Ayo. Woi, lunjak sia budak leutik. Bangsat don. Duh, bener deh madak lebet doang bobogaan sinda. Pusing lah. Tuh, apa aing? Wah, wah, wah aing. Bener tah madak lebet teh. Nyawa sia lebet. Nya, Naon lebet? Tah, Itu. nu bobogaan sia lebet. Tah sia kos nu nyorang nyepeng bae. Pan sama geus kolot jit, pasti lebet eta. Kolot ge beungeut doang jeung umurna madak eh ngora. Oh tah. Heeh lah. Oh tah. Bisa gegeran ge. Saya belum ngabohong sih ye. Nu uak pokona mah. Loba, nu uak pokona mah. Bener sia. Oh, Kamu ngabohong si awas aku. bener jit. Sia be. Ih, aing teh bisa jit teh. Bisa aing mah sieun sih nu batur. Nu uak percaya ka aing. Bener sih ya, Oh, bukan sia, Nek. belah aing naik sini. Kadek bujur aing. Moal kasieun tanggung jawab aing. Bagus tanggung jawab sia. Oh, siap, nu uak pokona mah. Siap, siap, siap. Eh, telat. Meni me di luhur. Bener bego. Oh, segeran. Naik bae teh si Majidnya. Kalau batur gua aing aduh. Bok sia tah. Mereka boga naik lompat aing mah teu lah. Yes, nas turun di bego ih. Udah aing ketinggalan aing bego. Nah, ketinggalan. Dog. Aing geus pikun geus kolot sama sih. Eh, atuh ka aduh pikun itu kumaha phone mah. Geus cokot itu. Aing ge aduh Godong kok ih. aing mah. Wah aing ka dieu sia. Lah, tanggung jawab sia ye. Mana-mana mana-mana mun sia ngabohongan aing dipeuncit cek. Kolak amat jit. Pan sia ngabohongan aing. Meni me geura naik ke ditu. Eh, daripada aing karek nih sia kok. Oh dah. Ih, sini naik. Tungguan sini. Oh. Lompat sia. Siap moal ih. Aing jeruk di nungguan. Jet, aya nu kolotna. Oh, udah. Nu bener. Tuh kayak dogan. Geus dogan bae heula. Oke. Kuat mah gampang. Eh, siap. Itu kuat ya. Dua hiji deui. Wah, dikena aing. Wow. Eh, puntirkeun. Sama kuat beureun. Ho tah. Ulah. Mandang atuh jit. Nahan bego tuh sabar. Ini tah, ini tah. Turun. Aduh. Telat ngade. Eh, goblok amat. Eh, anu yeuh. Ah, limundi. Setanan ieu mah di dia ikut dilagageun. Oh, ngomong hanya setanan. Setanan teu ngomong Sia ka teh aing. bisaeun. Goblok sia kumaha tuh ieu setanan mah. Geus gerak kade kalabana ngeunah ieu. Urang ieu mah nya. Geus gerak kalabana. Oh. Aduh, kumaha jit? Balik kelapa sini. Eh, sia teh sia Balik kelapa. Aduh, udah. Amat. Nu aing mah. Heeh. Oh, jangan Dong, mah. Sieun aing mah. Sieun aing mah. Sunatan sok we jelekeun be. Sepak kuing sia gitu. Yo, Naon? bener kalapa sia ye. Ih, nu uak pokona mah. Bener dak. Ih, Percaya. ulah bahana urang ditewak. Moal, nu uak. Ih. Awas ya. Moal budak leutik malah lalagaan teh mah. Tuh pan ih budak leutik masuk olahraga sok bener. Ih, atuh dan nu aing ieu mah pokona mah. Awas sok aing sia namun ngabohong. Eh, Jelekeun. percaya ka aing mah. Kitu amat ka aing percaya. Kan bisa digebukan namun. Eh, moal. Tuh ge percaya ka sia. Enggeus. Eh. Percaya aing. Ayo ke Mang, mang, tuh mang, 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 ini kenapa mang? Bener, Cak. Oh, mang, mang, duaan. Ayo kurang tangga dah. Ayolah. Adek ini. Waduh, bukan ding. Duh, aing pikir lah. Baik si Majid mah ada di sorangan. Jit, Aing nya kieu lah. Mana? Oh, gerak gitu. Eh. Indonesia. Jojong be, jojong be. Oh, bakene kapan beak wae. Aduh. Setan tas eta kaki bae aing berengakan ngeunah. Kadege lah. Ayo sia, tes sia, ngalang ka aing. Itu mah kai mah tas si. Ya ya. Ah, lebok kita lebok. Bisa sia, bisa sia. Jeung batur aing, jeung batur aing. Aing sana, Bang. Tuh, kadu tuh, kedeung. Aing beda kedeung. Aos sia deui. Daguan kedeung. Bangsat bang. Cik cik cik. Tuh, budak leutik nu ngajilan urang itu tuh. Di mana? Tah, eta sia tah. Goblok sia. Tuh, atuh di ditu tuh. Ayo hitung saja. Ayo udah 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 cengkek sekalian ayo guys. Bukan aja itu, Ban. Modar dia bareunang si boy. Cengkek. Jalan aing dia. Ayo. Dulu saja lah. Mana tabrak aing kunaon? Ieu mah ngajalan aing tadi. Aing teh crash yo. We pemain mah mantun aing udah maling itu maling, Blon. Maling. Kan tadi duaan ti heula. Bener, Mang. Eh, sama tewak. Udah geura maling urang ayo. Ayo, udah geura maling. Mana budak mana? Oh, udah tuh. Tahu. Ngapain beak ini paling ente budak. Bangsat tuh. Sama kisuk balem lah. Kapela. Sok lah, Mang lah. Sia ngelunjak Bantuan aing ya. Ya. Mang, saleunan nih, Mang. Biasa masalah sia tah. Heeh. Tanya wae mah, emang baik ka nu. Balik, Mang lah. Balik balik situ Bang lah. Ya goreng sih. Ayo mah kita mah ngeong. Jangan mana semoga. Ayo lu ngeong. Itu budak ngelunjak paling tinggi tiga urang eta. Ayo. Oh, ya masalah sih budak ini. Ieu dijailan aing budak leutik tadi. Oh, tadi ayo aing main ke apa? Gue main di ngelunjak. Goblok sih gede budak. Dol doangan letik sih ya. Belajar banget. Apa, Bang?